Seuseuh tamrukeun, tamrukeun. Antep hoream saha mah. Aja. Baju gerak radaek moe-moe acan. Sakit cebeng. Bebarawakan heula indung teh kakarek nurut. Geura atuh caangin ceudeum ah. Kalau mana ih. Menis kemeh we kieu geus gagantawangan ka era. Ucu. Bocah mana nah imah urang ditulakan asup. Naon kemeh da tadi tulakan atuh. Maneh nih isuk keneh teh lain barang gawe. Dan make up we. Atuh da meh geuli da geus barang gawe mah tadi. Naon mana urutna? Sapu tuh, ieu samak diberesan. Aduh urut maneh atuh eta mah geus kewajiban. Maneh mah kucu kaayaan sangsara beungeut eta make up loba wae araraneh da urang mah. Da atuh make up mah selalu utama, jadi sangsara teh boga duit, jadi duit teh kanu make upkeun. Boga duit saeutik oge kanu make upkeun we urang mah. Urang mah da boro-boro hayang di make up pupur oge tara urang di pupur ge. Da make cukup ku Haslin we, urang mah ku seger senong cap dua anting. Anu disebutkeun aya maneh da teu di endorse atuh. Kok eta dua anting seger senong. Terus disebutkeun nit. Lain ke ku kamera ini cenah. Eta geuning mana oge geuningan make samping anyar geuningan. Mana anyar? Itu we ieu mah aing. Eta eta ecapan keneh tah. Heuh, ieu mah geus heubeul, embung amung dilaan lebar. Sabar ieu mah bukan oge tara dipake we. Tapi alusnya. Alus, nya modelna model janda-janda deui. Akan nyirikeun ai maneh janda bolong. Maneh mun nyirian maneh. Heuh atuh. Ieu mah geus motifna kieu meureunnan, lain nyirian. Heuh eta laan capna atuh meni. Embung engke sawaktu-waktu teu boga duit rek dijual deui. Nah aja ieu mah teu dilaan ke sawaktu-waktu urang teu boga duit dijual ka Ipah atau ka si Jubed. Lumayan kan? Kos nu bakal payu wae nya da emas dijual deui. Naon we atuh nu dijual mah penting mah alus keneh. Geus kahayang barang nu geus dipake mah nu geus aya di imah mah ulah dijual-jual. Ah teu apaleun mah tong loba gujrud we. Urang mah geus nyaho hayang eta. Hayang ketambahan urang mah. Hirup urang mah kieu sederhana we. Urang sederhana urang oge sarua. Teu bagaya maneh mah. Oh, oge beungeut tungku teh baju mah ieu deui ieu deui geuningan. Hirup mah ieu saayana ulah loba gaya. Gaya hayang tapi kaayaan teu sesuai. Ka era nu kitu teh. Siga sahanya. Siga maneh lain seuri. Dangdan eta pake pupur kuat ka 2 senti. Sesuai kaayaan sia mah. Gun, Gun. Nih, nerembel bae dia. Naon ide kabar kagigir kieu? Nih, emang boga tiung teh nih teu ngeunaheun. Tuh ciga tumor. La ilaha illallah. Budang ieu geus beurang sakola. Mah ditundung. Budang. Cai cai cai. Pangedulannya budak teh kudu budang turun. ngadaung di dinya, marek moe, erek moe, erek ngopi. Halik. Halik. Ieu tukang ngasupkeun salasana. Bisi ieu ngamai suruhna. Ya, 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 ya. Tong tolang nangka kawinan bapak poe Salasa teu beja-beja. Tong tolang nangka kawinan bapa poe Salasa teu beja-beja. Aduh aduh si bapa teng teuingan ka emak. Bapa mah suka-suka jeung nu ngora. Aduh aduh si bapa teu teuingan ka emak. Bapa mah suka-suka jeung nu ngora. Dangdan tuh beres-beres. Parah gawe. Tong tolang nangka kawinan bapa poe Salasa teu beja-beja. Aduh aduh si bapa teu teuingan ka emak. Bapa mah suka-suka jeung nu ngora. Mulak kieu. Bun. Aduh aduh. Kasurkeun. Ya Allah, aduh dicowok. Asurkeun seuneuna atuh eta teu ngagolak-ngagolak cai teh. Teu bisa. Nah lagu nu kitu, ngora nu ngora berarti saha teh mah lagu dewasa. Hali kumaha? Mah berarti si apa tadi ngora? Saha maneh tuh anjing tong hayang apa? Be geuning nyanyi gitu. Eta mah da aku lagu atuh, tong saruakeun. Oh, bapak maneh mah leungit. Oh bisi we eta jeung ngora. Naon jeung nu ngora teh ngarti henteu? Henteu. Naon tuh? Ngora nu ngora teu ngarti mah. Nah, nu ngora teh naon? Itu gerang aduh nanya. Nu ngora mah eta tuh buah pakel. Pakel limus tah ngora. Ai nu manya apa kawin jeung nu ngora pakel? Heeh, we di itu di leuweung keur neangan pakel limus pokona mah. Ini manya kawin meureun. Iya jeung Terus buah. gandeng-gandeng ah. Yang apa wae maneh mah. Nu mana nu ngora teh? Pakai limus ngora. Geus empe ah. Igi sekolah geus beurang. Ih, Panas mah lieur. Panas naon tadi ge teu naon. Abe lieur. Tuh panas. Mana cikang? Nya. Oh, nya. Ah eta mah kan ieu si Deang panas teh. Henteu we. Panas ka Deang. Abi mah lieur pisan bali lieur. Ah bohong di sekolah ah geus lila tara Nih sekolah. mama nih, abi bakal pengsan itu. Nih mama abi bakal pengsan deui. Di sekolah pokona mah. Tuh mah. Nya. Nya, mah cicing we. Teh urang nulis surat-surat atuh. Heeh. Jik nulis surat maneh atuh bisa meureun. Kumaha we bisi apaleun. Jik diajar heula. Nulis surat, diapekeun ka baturan maneh. Minang-minang teuing atuh sakolana. Amun didatangan ku guru ka dieu. Ah, jus. Cikan kudus. Sing deui can hayam teh. Aduh, geus teh. Aduh, mayan teh siko teh aya we. Anggur sacokotan wae ulah pisan sia mah. Anggur unggal isuk-isuk hiji hiji lila-lila beak atuh. Bae atuh hiji we nya. Teu boga itu, teu boga deungeunna. Tuh uya loba. Nya kana tuh jeung uya oge da urang teh yang boga budak. Udah loba atuh. Itu tuh aya tilu nang engke ngendog deui we maneh. Heeh. Nih samaruka bae urang teh teu nyeri, sok rasakan ku maneh. Hiji we, jeung si Anggun enak bakal sekolah. Entong-entongan nih, da urang teh yang boga budak. Nih maneh. Pokona mah entongan, cukup dah. Oh, atuh. Awas ya mal diparabang. Bae we. Ma, kumaha wae nyieun surat teh? Nah, imane bisa gerak ku emak. Kumaha wae ah. Saya bisa. Oh, Bang. Ngeunah dicokotan, bapak pisan hiji-hiji, urang mah boga budak meureun. Iya teh tanita ka Ucu atuh Ucu maneh. Pangnyieunkeun surat cenah. Nih tuh bisa nulis orang mah. Kok tuh bisa nulis ai maneh kolot-kolot. Oh, bisa sekolah ge henteu atuh. Eta ge teret bisa. Aku maneh. Mah tuh mah pang nyalankeun weh. Sudi. Ini urang sih tadi ki koreh. Sudi teh. Nih maneh nu kadul. Naon? Kedul kedul maneh teu salah eta ngomong. Mana cikanya tempokeun. Mana gambar saya? Ambil. Mana boga amplop teh? Jangan amplop mah diri tuh tuh. Diri itu tuh nah, ada itu tuh. Mungkin asa kata ada. Kita kudu geulis. Diacak ya ngagambar. Sok ngajilid heula. Ya, Cuk, cuk, kumanya ada nulis surat teh assalamualaikum heula heueuh. Heeh, assalamualaikum heula. La ilaha illallah, lain amplop kieu atuh. Ini mereka ngalamar gawe. Alamat heula Bang Tina. Teh lobana ieu. Lain nu amplop bodas eta mah. Tah, nu kieu. Assalamualaikum gitu, Cuk. Alamat heula. Alamat saha? Assalamualaikum heula atuh. Alamat sekolah. Garogol. Tanggal ayeuna tanggal sabaraha? Eg A R O Eg Ol. Alusnya tulisan Garogol. Assalamualaikum. Tanggal sabaraha anu teh? Tanggal sabaraha wae napa? Oh deui. Tanggal 10. Teuing atuh ah, tanggal 10 bulan seberapa sih? Tang inget tanggal da aku boga gaji urang mah. Tanggal 10 bulan 12. Bulan 20 meureun. Bulan 20. Naon eueuh tanggal 20. Oh, mah 20 mah ya oge 12. Lah, 2002 2000. 2000. Nah, terus cu kumaha deui? Kepada. Anu, assalamualaikum we meureun heulaanan. Oh, assalamualaikum heula tangkena mah kumaha maneh kumaha. Heeh, aku mau urang we nya. Bismillah. Alah, naon ieu ge. Bismillah. Ah, tuh turutan tempo tulisan emak halus pisan. Nah, bismillahan. Kayak naon di kudu teh bismillah heula meh lancar. Assalamualaikum. WR. Titik titik titik. WR. Naon WR WR. Warahmatullah. Masih kieu bae. Bu, ibu bapak mah yang guruan teh kusaha? Ibu jeung bapak we. Usaha atuh nu bener ibu jeung bapak. Ibu bapak we. Ibu bapak guru guru. Nah jadi kumaha maneh guru. Punten pisan. Ya nasi loba ah. Punten. Emak punya bayangan teh. Akang ieu iya, punten kabayangan punten pisan. Punten pisan. Anggun. Anak saya, anak saya. Anak saya. Anak saya Anggun gitu. Anggun primadona. Tulisan teh ke dokter emak. Ai emak akan calon baheula teh. Calon dokter terjadi. Gusti tulisanna. Anak saya Anggun primadona. Hari ini, hari ini ngiso Indo maneh. Hari ayeuna. Ayeuna. Ih, halus kieu. Teu bisa masuk. Nya kitu. Teu bisa. Aku teu sopan ka guru. Teu tiasa, Mak. Geus kagok ah. Mama bisa masuk. Karena sekolah. Karena tadi teh si Dea. Karena kan tadi teh nah mama tuliskeun KB. Akan meh jelas ieu. Tuh mah kita kan pengsan, kudu dijelaskan pengsan oke. Karena kan tadi teh Anggun teh gancang heuh. Anggun teh si Dea di euy. Coret gitu lah. Tah itu. Si Deang haneut. Haneut tah salah euy. Pek teh tarangna panas. Pek teh tarangna panas. Pusing we kitu. Enak karasana naon maneh eta? Pusing. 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 Mau pengsan. Nah loba heuh meh pisan gitu pusing teh. Pusing pisan. Sampai pingsan. Sampai pengsan. Nepi ka pengsan. Pengsan. Wassalamualaikum. Geus kieu kitu. Tangke ti dieu we tanda tangan emak. Tanda tangan. Emahnya tanda tangan emak teu bisa euy. Emeh racing we. Nah heula. Wih, tah. Emeh. Itu lain. Emeh racing. Alah. Cu kieu cu, tempoh heula gerak. Mana teh ngeganggu wae ah. Mana ini keur naon da? Faedah hirup maneh oge. Tempo ieu baca heula. Si mama gerawa ditulis Jempe baca. Kudu jelas. Bismillah, assalamualaikum. Nah, bismillah nah teu kudu Sok bae baca. Ibu bapak guru punten. Punten pisan. Anak saya Anggun primadona hari ayeuna non omong hari tapi ayeuna baca buku tip X teu bisa masuk sekolah karena Kan tadi teh Anggun teh si Deang haneut. Deang haneut. Oh. Pek teh tarangna panas. Pusing. Pusing pisan nepi ka pengsan. Asli Emang tadi rek pengsan si Anggun. Emang nyen surat apa dek curhat ka guru? Eta guru waalaikumsalaman di dia. Assalamualaikum deui. Anu sih wassalam nih. Kan kudu jelas iya. Wassalam, tah wassalam. Wassalam. Kudu jelas jadi si guru teh mengerti keadaan yang sebenarnya. Tanda tangan gitu. Jadi dimaklum ku guru teh. Jadi ieu PHP keun ka saha tujuh ke aturan maneh. Gerak kasih ros. Oh, ini waisan beres ngali. Kok remeh ji? Iya we. Kan ku remeh. Oh, geus nya geus cepet. Keayaan cepet. Cepet. Ya habiskeun. Jadi PHP keun atuh kasih edah juk juk. Ka saha we anu Si edah sakola. ge da tara sakola si Ros. Jijik atuh, bur kaburu beurang Oh, taruluy. taruluy terosna. Enggak, mana pesan deui. Mana di mana? Nya ieu mereskeun ieu beungeut samberes. Teu guna pisan hirup mah. Dah. Edah. Ya. Dah. Naon? Ini tip ka guru kan. Ah, buru ah. Nu atuh da oge da mah sakola. Ih, ari mana sangun? Eh. Urang deui moal sakola terus urang nitip ka saha? Kelas mana kemana? Ada ke warung meuli minum makanan bergizi. Minum makanan bergizi. Enegre, tong disebutkan mereknya. Oh ulah. Oh, naon nih? Di sekolah mah? Ede. Iya tuh nitip. Bisa eta. Mesti sanggun. Nimbung atuh. Mana dia sekolah, mana naon emang. Ngapain kumaha bi oge buru ih nitip. Nimbung atuh. Buru ih mana kan di sekolah. Nih. Buru nya nitip. Mana di sekolah tuh abi batu? Lu mah. Nih, si kena itu sekolah. Dan masih minum makanan bergizi. Gelis mananya. Cu, Woi, cu, naon? Nah, ke kebonnya. Bang siar naon gitu ah koneng, ngala koneng. Oh, juga atuh ngaraup ieu sekalian. Oh, itu jahit eta cai cicikeun kana termos. Naon di tangan di tangan cicikeun cai. Nya naon embung maneh? Urang dangdan ti jam 5 nepi ka wayah kieu ditah nyicikeun cai kagabah. Asa dangdan, asa teu kudu. Kira cicing di mah dangdan. Kan kebon ah. Oh, juga tuh kue kayak kurang cicikeun caina. Geus anu eta beas can diisikan. Oh, engke kurang. Kudeng deui, ieu can beres tiung tinggal jeung hawa keneh. Buru. Heeh. Man sekolah, teu. Naha? Keur apa manehna hati sekolah? Urang anu cucu. Kumaha maneh mah bajuna paseuh ya. Celana celana garing geura ai baju baseuh. Oh, urang ini diri ah. Ayo ah. Manci ngiring ngambek. Beda kawin mah ieu mah. Rek beuli naon ieu? Naonnya? Baju biru ah. Sok teu buru. Urang koneng. Urang biru. Sok. Baju biru. Weji kuhibi. Oh, biru euy. Bombas teruit. Bombas teruit diciwit euy. PKPS. P. PKP pulang euy. Ah kagok lah pelana ulah. Oh, sok atuh. Biji bini. Meji kuwi bini ume. Meji bini. Meji ku yu. Bombas teruit. Bombas teruit. PKPS G. PKPS G P ah geus entong we. Meji ku biniu. Meji kuhi. Meji ku biniu. Meji kuhi biniu. Meji. Meji ku biniu. Meji kuhi biniu. Kenalan, bobogohannya. We, we meji ku biniu jalan moal dah. Ah, udah. Eh tadi duaan wae. Kan kita mah bestie-nya. Bestie. Buru atuh. Ngiluan moal dah. Nah, marana ke sekolah? Tuh urang mah disusul. Ah, bahasa sama. Orang sepatuna jebol. Oh deui, nah mana teh sekolah? Nah, tadi sekolah geus siap-siap minta ka indung teh bere duit jadi teu sekolah Korea. Kedulnya kieu nama euy. Sarua. Ih, bodoh ge teu sarua kedul. Geus urang urang. Merah. Merah, kuning, urang kuning keneh nya. Orang biru. Oh, Magic Benio. Magic Benio Magiku. Nah, jingga atuh. Magiku Benio. Magiku Benio. Magiku. Pan merah mana mah. Magiku Benio. Magiku Benio Magiku. Hijau. Nih gua biar. Hijau. Hijau. Oke dan Magiku Benio. Magiku Hibiniu Magiku hi. Tuh, hijau. Mana masuk kali Magiku Benio. Magiku Hibiniu Magic jingga. Magiku Benio. Magiku Hibiniu Magiku. Kuning. Bombaster Wicked. Bombaster Wicked, Bombaster diputer. PKPS, PKPS, PK. Keras oh. Pok pok hiji, hiji hiji dua, dua dua tilu, tilu tilu opat, opat opat lima, lima lima genap, genap genap tujuh, tujuh tujuh delapan, delapan delapan delapan, delapan delapan 10, ah delapan. Pok pok hiji, hiji hiji dua, ah hiji. Mana bestie dia mah? Di naon diciwitna? Diputar. Keras. Keras awas. Awas atuh eta kalau ditahan potong. Hiji. Ah. 5. Genap. Aduh Miani mah tadi udah nyeri. Ay kagok karek 7. Genap. 7. Balikan nih ka genep aja sih eta. 8. Ini 8 nya. Geus ah tuh si kuyun mah. Ya urang mah ada hiji. Hiji enggak yo. Oh, urang main ya. Main ke Benio. Coba atuh main. Iya, urang nyeri ku maneh teu potong. Wah. Mana-mana da tarik teuing. Orang batuk cikan. Batuk itu balik ke CTPA. Benerkeun sia teh. Udah hese mana tinggal ieu ajaran kumaha. Nah, atuh mana tadi tadi. Balikeun mah. Lah, saya mau balik deui. Lah. Nah, kedah ih. Mana mah deui da tarik teuing. Dari berbadi nyeri oge. Lah makin we eta tah nu leungeun hiji deui atuh nu eta mantepkeun. Mana mah di dalam ke mama dulu urut. Mana dah. Bro. Eta hiji beni. Yo. Tuh geus beres nyangu enggeus, cai enggeus, kemeh tadi teh naon deui nya. Da enggeus nya cai jeung nyangu tadi teh. Terus urang naonan deui teh. Ieu beda ya nya di imahnya nih, aing can di siaran wae. Putus loba pisan meureunna. Teh ka imahna sugan aya. Aya meureun manya oh mana teu boga gawe, ulin apa deung. Eta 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 naon nya anu uak atuh. Nih hayang ningali atuh wa. Masa awewe barang uak. Nih kemana wa? Si Jubed. Main naon ieu apal di mana ieu nanan ieu? Kan uwa tuh di ditu ku abi injem. Tong cowok. Orang uak mah tong cowok mana mahal. Wa nih asa aing bejakeun ka mang lah. Mun tong tong bejakeun. Dangdanan atuh. Ini maneh nya urang teh yang di siaran. Bah tong deui bejakeun ka emak geura. Atuh buru kedeung ah. Mun lain kering maneh teh. Kan bodoh. Ah maneh bejakeun ka indung maneh sia. Tong atuh wani. Wow ge. Maneh yang kering asli maneh tong sok ngobodo kolot sia. Wah, ada tadi mah panas, biar dong ponakan nu hawae. Mampang we indungna ku aing da kocankeun bangetna geura. Bro dua. Heuh sok atuh buru. Iya, urang. Mana hideung ku aing. Cing halus, cing geulis. Eh, bakal geulis maneh. Magiku Ibiniu Magiku kuning euy. Bombaster Wicked, Bombaster Wicked, Bombaster. Lepas euy. Nah, putar deui ah. PKPS. PKPS PKPS PK. Astagfirullah. Ya Allah. Pokok pokok hiji. Hiji hiji dua. Dua dua tilu. Tilu tilu opat. Opat opat lima. Lima lima genep. Genep. Ah, lima lima ibu rokok mana? Pokok hiji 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 dua. Ah, hiji Ah, hiji wae puyung mah. Ah, Kan ada mah janjiannya. Janjian naon? Nah, yang urang eleh wae. Kan kita mah bestinya. Besti, ya. Eh. Pak ieu mah awewe hiji ieu lalaki duaan jadi kudu dielehkeun awewe. Sok. Hiji. Dua. Aduh. Tilu. Empat. Lima. Tapi yang manehan? Hiji. Gua Magic biniu. Sok geda atuh. Kumaha maenna atuh? Aha. Hah. Hah. Maneh? Ya, potong lah. Keyboard. Kayak urang. Keyboard. Keyboard tiga japat tiga. Ulang doa. Magic biniu. Magic Kohi. Eh, anak sekolah? Oh, Yuna tujuh. Paling ternya. Iya. Eh, jang, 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 jang. Bumi nasi Anggun paling mana nya? Paling ditu. Iya, ka dieu belok gitu. Omongan nuhunnya, yuk, taruhlah sing pinter. Nah, ih. Eh, edah. Eh, Ibu. Bu. Eh, saya, Bu. Ih, kunaon, kunaon? Masih biasa aja si puyuh dipelitirkeun. Sekolah ieu. Bade, tadi nama nang tadi pasar Tos siang atuh enggak sok ai bade masuk siap-siap. Heeh. Ibu dek ka mana? Bade ka si Anggun. Tuh, ditu tuh. Ayo atuh antar yuk. Ayo. Ayo ayo antar yuk. Yuk. Eh, atuh ini karunya. Oh, ke sini aja si Uyun. Ibu, menawi biasanya. Ah, palaur ah. Ah, palaur. Itu nanaonan atuh nih bet tiasa kieu. Ih, Tadi, Bu. Non tadi teh kikieuan, non memejikuan. Lu salit sekolahnya dan arameng wae atuh tuh tos tuh leuleus tuh. Kayaknya Bu jadi, Bu. Tuh. Kela, iya ya, iya mah hese rada hese. Kela aya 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 trikna. Dah yang acis. Oh, tah tuh. Tuh. Eh, Ibu mah dibohong. Eh, tah, Mang. Ya. Ayo, Bu, atuh. Gitu. Tuh, Magic Kohi biniu. Eh, Eh, Bu. sakarola. Kunaon teh sakarola? Beli dieu. Ini anu uyung sareng dieu. Ya, Bu. Eh, nah sekolah atuh. Ini siapa baju nabu ambil mah Bu basah. Atuh tiasa ngangge kaos. Enggak Bu, Bu sepatuna Bu dobol Bu. Tiasa nganggo sendal, ieu tong seueur alasan. Data data apa Ya, ya? kunaon deui coklat. Ada teh bekal, Bu. Nih belajar mah teu kedah nyanak bekel. Nya emak mah nyanak emak. Ih, da pernah uyah hungkul. Nya teu nanaon. Izin, di mana jeung ke minyak asin. Mana izin-izin ku ibu oge bener. Engke diseuksirikeun ku sakelas. Dangukeun, dangukeun nuntut ilmu mah teu kedah nyanak artos. Teu kedah isin-isin, saayana we kahirupan. Bu, tapi da lamun lapar mah da jajan. Dangukeun we nya belajar sing giatnya. Sekolahnya, kamu sekolahnya jangan bolos-bolos eh. Kayak ku ibu teu ditaekeun geura. Kantong Bu. Sesuai wae Bu, unggal poe bajuna Bu. Diabsenkeun nya Alpa tah, Alpa nya. Gua Sekolah kemana ini Bu? mah nya, sekolahnya. Ya, Bu. Gua rek kemana? Ya, Bu. Si Anggun, kan si Anggun ge sami deui teu sakola wae terus rame. Makanya Bu. Ya, tukang Nya, kalian oge tah. Nah, si Uyung Bu. Sekolahnya anjing mah nya, sekolahnya. Lain apa Bu? Nah, sosial bangun belajar di rumah, abang belajar, belajar. Ya Bu. Belajar di rumah juga. Belajar. Ya Bu. Yuk, belajar tong ameng wae ieu. Ibu. Ini mana tuh Pak? Mana? Indah Tak, iya Bu, masih Anggun mah. Anggun! Necan. Nah, atik deui. Tuh, Geulis dah. Geus geulis. Nah. Naon? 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 Gitu Bu Yayan, ka dieu. Wah. Buru dah, buru dah. Uyo. Satu buru ya. Teh saya. Naon? Iya bayang saya mah ieu ayo mah nya. Wah, atuh kumaha da urang kudu kitu, gelungna oge da botak tinggal sirahna kitu. Mayun. Munyi ka.